Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wala hawla wala quwwata illa billah ma ba'du fa usini wa yakun bi taqwallah wa ta'ati ala kun tuqul a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim wa la subhanaka la ilaha lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa naqulu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya qadir ya 'alim ya qadir ya 'alim ya Allahumma alimna ilman nafa'ubi wa nafa'ubi wa ahiyata wa rasulullah ma'amman alamu dika ibn al-najidha ya rahmi wa imin Allahumma rasulullah ma'amman nabiyya wa ibrahim wa salim wa alhamman alayhi wa rabbin Allahumma akrimna bidhuri wa fahmi wa akhrizna min durumatin wa ahmi wa ta'lala abu marhudika wa ansur alim wa taka ya rahimin Allahumma nabiyat kuluka nabi marhidah ya tika kamala wa ta'ala dhul islam sika abad al-abad abu rahmatika ya rahimin Alhamdulillah sapoma biasa orang ala berkah lah ngoskeun anca urang kita sulahul taufik. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa fataha qulubana bi barakati amin babu thaharah wa shalah. Faslun hari ieu pasal hari ieu teh ieu pasal fi auqati shalawati. Bari tetep pasal bade ngabahas tentang pirang-pirang waktu sholat al-makrudoti anu difardukeun waktu-waktu sholat anu lima teh. Paminal wajibi mangka eta tetep dina sapalihna anu wajib. Khomsu sholawatin kewajiban urang sebagai mukallaf. Kamari tos diterangkeun definisi mukallaf. Insyaallah urang tos lebet kana kriteria mukallaf. Salah satu kewajiban mukallaf teh khomsu sholawatin ari lima pirang-pirang sholat fil yaumi dina saditen walailati sareng sawengi sehari semalam lima. Adzuhru tegasna kahiji sholat zuhur wa waktuha sareng ari waktu zuhur eta idza jalat di mana-mana lingsir naon asamsu panon poe aya malak tegasna mah condong anwasatid samai tina tengah-tengah langit ila jihatil gharbi ka arah kulon. Da emangnya aku ge mah teu acan aya jam ya tenang toskeun waktos lebet duhur teh posisi matahari tepat aya di luhureun mastaka urang langkung sekedik gitu, melewati eta. Jadi upami teh mah urang nancepkeun naon kitu nancepkeun tombak si bayangan tombak teh teu katingali soalna sejajar dengan matahari gitu. Tada emang sapertos kitu nya dina palihan ieu mah dina palihan nangtoskeun waktos mah. Tadugikeun ka iraha ila masiridil kulli syai'in dugikeun ka jantenna iuh-iuh bayangan sesuatu eta mislahu ukuranana sami goeridil istiwa selain iuh-iuh istiwa hartosna seep nalohor ketika tadi teh urang nancepkeun tombak contoh lah tombak nate 2 meter sameter beuyeum menggampil tah berarti bayangan tinggi bayangan sareng tinggi tongkat tombak lebih cecepkeun eta teh sami eta langkung sakedik upami sameter berarti bayanganna kalangkangna tos sameter teh eta tos seep waktos duhur. Ah da ari urang mah nya mangga wae masa mangga teh bade ah da abdi mah kan seueurnya ayeuna slogan-slogan kepala kita kembali kepada Quran dan hadis gitu. Emang sepintas itu slogan anu sangat indah gitu. Tapi upami diteliti secara mendalam justru itu kasih seueuran jalma kanggo zaman ayeuna mah aya muatan-muatan dalam tanda kutip kesesatannya. Naon margina pemahaman Quran sareng hadis tidak semua muslim biasa memahami. Sehingga kanggo urang kumaha yang pas alu ahla dikri taroskeun kana artos kana Quran hadis ka ajengan ka ulama
anu mana anjeunna berkompeten untuk menafsirkan Quran sareng hadis. Nah, sehingga jalmi anu itu beramal dengan atas dasar Quran hadis anu tadi teh nya menurut pemahaman-pemahaman dari ulama-ulama anu terpercaya eta anu naonna teh pemahaman-pemahaman anu sangat-sangat selamat gitu. Bentem sekarang ajakan anu aku pun mah langsung karena Quran langsung karena hadis justru itu pemahaman-pemahaman anu menjurus pada kesesatan soalnya masing-masing jalmi lamun dipaksa memahami sendiri kan aya nu mampu aya nu henteu gitu. Tah sami dina palihan nangkoskeun waktos salat oge okay. Upami urang kembali langsung karena Quran hadis urang teu kenging ngagunakeun eta non aplikasi jam jadwal sholat eta mah kan non buatan batur gitu. Emang kedah kembali langsung pada Quran hadis nya kedah ngadamel eh urang jam istiwa nya istilahna teh tah kumargi sadayana terang nya urang mengiringan eh ngiringan anu terserang tah bahasa Sunda nama ngiringan ari bahasa agami nama taklid sebatang teh. Sedangkan taklid teh sesuatu anu kanggo urang wajib hukumna. Taklid mengikuti ka ulama-ulama anu emang anjeunna berkompeten dalam bidangnya gitu. Sehingga aya mazhab-mazhab eta mazhab-mazhab sanes sesuatu buatan ya. Gitu. Tapi mangrupikeun pikir gitu. Dasar-dasar Quran hadis anu dicerna dipahami oleh ulama-ulama anu emang kompetensina di dalam hal tersebut gitu. Soalnya sanesna mah sok aya nya slogan oh, mendingan nurutan Nabi, mendingan menurutan Imam Syafi'i. Ya, senang. Imam Syafi'i mah jalmi biasa ari Nabi mah, Nabi Kangjeng Nabi mah Nabi anu mustahil lepat ari Imam Syafi'i mah kan jalmi biasa. Mungkin wae leres gitu. Oh, menang beulih mending ngikuti mana eta? Pertanyaan jebakan gitu. Dikirana gitu. Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Ahmad, sareng Imam mazhab Sanes dikirana ngadamelnya lira gitu. Padahal kenging teh akhir-akhir mah bermuara ka Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aya teh sanes-sanesna nya dibahas. Lah emang kada harap banyak soalnya seueur umat anu terbawa emangnya karena slogan-slogan karena propaganda anti madhab gitu anu mana eta sangat bahaya anu kedah diterangkeun secara detail gitu soalna jadi teh nya jantan sumber kesesatan anu sapantos kitu wallahu a'lam sakitu lah panjenengan teh sadi bugikeun kamu jelema adan eta salah sebenarnya kedah diterangkeun panjang lebar ya. Soalnya penting pisan gitu. Salah tina sanes watos urang ngebahas tadi tentang pentingna bermadhabnya. Sakitu nu biasa diisikeun hapunten dina sagala kakirangan sakumaha biasa urang tutup doa mudah-mudahan lawan wae anu jadi cita-cita harapan sareng doa dua urang sareng hayang Allah anu biasa nu ngabantosan ka pamirsa sareng pertanyaan nyaharan sing dihasilkeun sing dilancarkeun malah sing engal-engal ijabahna anu gaduh kabingung ka sesah karakter mudah-mudahan diutusan ku kabingungan ku katerbukaan anu wujud teu daman lahirna batinna mudah-mudahan sing engal-engal didambakeun deui anu parantos mayunan urang sadayana sepuh-sepuh urang bagi-bagi urang guru-guru urang di sanes dina sabab sunnatul iman mudah-mudahan adanya di alam dan turun nasi kita bintang di rahmat dan Allah subhanahu wa ta'ala begitu hilang ke doa pangku putra putu kebutuhan mudah-mudahan dijadikan jami-jami Allah soleh-solehah ahli ilmu, ahli amal, ahli keikhlasan ala adhin ya wa ala kulin ya din solehah wa kabarati Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi batan ya khair wa ala biatan di saya astagfirullah fatihah alhamdulillah ya alhamdulillah ya Abu Dana, Ibu Kelam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang.